Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza farogo al-malu wa aradatil pasho. Wa idza farogo jeung di mana-mana geus beak naon al-malu harta. Wa aradat sareng ngamaksud itu mar'ah al-pasho kana pasah, kana masahnya. Alasanana teh bi'i saril goibi kalawan sabab susah nakana napakah itu jawaz anu eueuh. Alasanana teh kitu. Fa illam ya'lam maka lamun mah henteu apalin almala kana itu harta atawa kana harta saha ahadun saurang oge idda'at tangada wa itu si mar'ah iksarohu kana payahna itu si jawaz wa annahu jeng kana saestuna kalakuan jeng tingkah lamala eta henteu aya harta eta tetap lahu pikeun itu jawaz hadirun eta anu hadir. Hadirun anu hadirnya. Wala taroka jeng henteu ninggalkeun itu jawaz napakotan kana napaka. Wa asbatat jeng netepkeun itu si mar'ah al-iksaro kana susahna jawaz. Wa halapat jeng sumpah itu si mar'ah alal akhiroini ka anu akhir dua nana. Nawiyatan barina anunganiatan biadami tarkin nafakoti kalawan henteu ninggalanana nafakah. Adama wujudiha kana henteu ayana nafakah. Al-ana dina waktu ayeuna. Wafasahot jeng masah itu si mar'ah bisurutihi kalawan pirang-pirang syaratna itu masah. Wa in alima jeng lamun mah nyahun itu si ahad almala kana ayana harta pala budak maka misti alias te menang hente min bayin natin nyatana tina saksi bifirogihi kalawan beakna itu mal alias harta aidondei intaha paragat itu kawal ba'dul ashab. Nyambung matan fala pasho alal mu'tamadi bimtina'i goirihi pala pasho maka henteu aya pasah eta tetep alal mu'tadi netepan kana kaul mu'tamad teu aya pasah bimtina'i goirihi kalawan kacegahna itu lian si musir musiron eta anu benghar au mutawasiton atawa anu pertengahan minal infaki nyatana tina nganafakahan hadoro barina anu hadir au goba itu goernya au goba atawa anu goib itu goer. Ilam yan koti lamun mahente kapegatan naon khobaruhu beritana itu si goiru pa inin kotoa maka lamun mah kabegatan kapegatan te putusnya naon khobaruhu tanpa kabar beritana itu si goer kabarna si goer walamala bari henteu aya harta eta tetep lahu pikeun itu goeri hadirun anu hadir jaza tah meunang laha ka itu mar'ah naon alpashu pasah lianna ta'adzuro wajibiha karana saestuna ari hesena anu wajibna si jawazah minan nafaqoh eta bin kito ikhobari ke dihare patunya bin kito ikhobarihi kalawan sabab kapegatna atawa putusna beritana si jawaz kata adzurihi eta seperti narima udurna itu jawaz bil ingsari kalawan susah nganapakahan
Kama sapertikeun perkara jazama anu parantos mastikeun bihi kana itu ema saha Asy-Syaikhu Zakaria guru urang sadayana Imam Zakaria.